Sumber ku maneh mah urang reuneuh jerit. Heuh ku maneh. Heuh ku maneh. Lain ku urang ku maneh. Heueuh ku maneh. Ku maneh lain ku urang lain. Urang mah da tara ngurus domba. Maneh ngurus domba lagi jadi ku maneh reuneuhna. Ku maneh. Ku maneh, ku maneh, ku maneh, lain ku urang. Sok. Lain ku urang. Heuh lain ku urang pan cek maneh. Lain ku urang tapi ku maneh. Domba reuneuh teh lain ku urang ku maneh bener teh kitu. Heueuh ku maneh, lain ku urang. Engke mah jeung sapi nya. Wah, ieu teh. Tapi urang jarang reuneuh euy. Domba di paraban ku saha sok? Ku urang. Di manian? Ku urang. Reuneuh? Maneh pan. Ha, lain ku maneh, lain ku maneh, lain ku maneh. Ku urang.